Para mitra anu mulia, kumadara Mang Sadayana. Alhamdulillah Mang Jaya sareng tim Timang Jaya Official tingawisan admin oge kru sadaya alhamdulillah aya dina kawilujengan. Aya dina kaayaan sehat para mitra, tiasa nepangan mitra deui dina acara-acara dongeng enteng di channel YouTube. Anu mana para mitra sadaya, dongeng enteng anu nuju dihanca ayeuna teh carios nyambung judulna Lodaya Sakembaran. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Dede Rukmana para wargi. Ayeuna teh para mitra sadaya nincak bagian ka-53. Teu karaosnya para wargi nincak bagian ka-53. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten para wargi dina kakirangan sareng kalepatanana ngadugikeun di acara Mang Jayana da jembar hapunten ti para wargi sadaya. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari. Carios nyambung judulna Lodaya Sakembaran. Ieu dongeng para mitra rekayasana Dede Rukmana S. Ayeuna nincak bagian ka-53. Para mitra sadaya mangga urang teraskeun. Tungtungna para wargi nyikinasi. Tungtung nama para wargi, ih dikutikil ke kumas dorang. Tetep wete hartosna para mitra, henteu aya reaksi, teu ngayakeun reaksi. Kitu para wargi sadaya. Aduh dasar nyikinasinya, saya modal nah. Kuat modal para wargi, kuat modal. Tadi namung-mung deh, tungtung nama kuat modal gitu. Mangga urang teraskin para wargi sadaya. Lodaya Sakembaran rekayasana Dede Rukmana S dina bagian ka-53. Para wargi atuh harita sabadarengse marani nyikinasi harita dipake deui baju. Mas Doran jeung Kinasi geus haranya ti walungan, samalah geus aya di sisi gawir. Terus leungeun Kinasi dicekel ku leungeun Mas Doran. Ayeuna mah teu ngepeskeun Kinasi ge. Dicekel teh malah semunu ato. Duanana muruk ka padepokan Gunung Panemong. Dina hate Mas Doran nyarita kieu. Lah, aing geus sopeuh. Geus ngarasa sugem aing. Ieu si Tresnasi rek diajapkeun nepi ka lawang padepokan, kaca-kaca padepokan. Kitu ceuk pamikirna. Meureun mun ayeuna mah para mitra nepi cenah ka pintu gerbang nya eta padepokan atawa mun desa teh mah jaman baheula cenah para mitra sadaya nepi kana gerbang kori cenah kitu para wargi. Atuh jauh teu burung cunduk anggang teu burung datang. Harita nyikinasih ku pituduh Mas Doran akhirna teu burung anjog ka kaca-kaca padepokan. Lah Nyimas, nah itu lebah itu belokan kedua didinya aya eta kumusuma di padepokan Gunung Panembong. Nah pokona mah wayananya akang moal ngajajapkeun nepi ka ditu akang nepi ka dieu bae nya. Cenah ceuk Mas Doran. Geus kitu mah leos Mas Doran ngaleos teu ngalieuk deui. Pangrasana sagala cumpon ka tresnasi. Puguh pikeun Nyikinasih asa dipiceun antukna Nyikinasih ceurik ngagukguk. Nyikinasih mah ceurik ngagukguk teh ariras ku talajak hiji jelema nu geus nyacampah dirina. Ari geus sagala-galana atuh cumpon mah bet ditinggalkeun kitu bae. Nya saha awewena nu teu ngarasa sedih lamun tea mah Mas Doran nganturkeun nepi ka hareupeun atuh cenah ku Wisuma. Meureun manehna teh moal nyeri-nyeri teuing hate jeung deui dina bantrokna ge manehna
nu diantir ku Mas Doran dirina muarek nerangkeun kalakuan Mas Doran ka dirina. Ari ayeuna kajadian kieu asa tugenah, asa nyeri, asa perih. Ari ras ku nasib diri. Geus karuhan basa waktu peuting ngameh sapeuting jeput. Harita dina sela-sela akar para mitra sadaya kudu nyubadanan kahayangna Mas Doran. Harita ge ceurikna nyikinasih jadi bahan perhatian tilu urang pangeusi padepokan Gunung Panembong, nyaeta anak muridna Aki Panembong nu saurang ngagentak tumanya ka nyikinasih. Punten, upi salira teh kunaon bet nyung di dieu? Cenah, ceuk saurang lalaki atuh gebeg nyikinasih harita ngagebeg terus nyengkatkeun beungeutna barang breh teu wawuh. Tapi pikeun anak murid Aki Panembong teu panglingeun da panyangka namah nyi tresnasi. Nu tiluan gentak baralik deui ka tempatna. Maksudna rek bebeja ka Aki Panembong jeung ka Kubusuma yen dihareup lebah kaca-kaca padepokan aya tresnasi keur ceurik nyuuh kana tutuwuhan. Uguh we para mitra sadaya, pikeun atuh Kubusuma jeung Aki Panembong ngarasa kaget kunaon cenah bet dilebah kaca-kaca aya tresnasi. Jeung lamun bener kunaon bet dibarengan ku Jaka Bandala, rupa-rupa pertanyaan pagaliwota dina pikiran Kubusuma. Tapi barang srog ka palebah dinya, sajongjongan mah itu ieu pada-pada hareugeun. Ari Kubusuma sidik ka popotongan apal keneh. Meh setengah ngagorowok tur bari lumpat, Kubusuma terus nyengkatkeun kinasi. Kinasi? Kinasi ya teh? Cenah ceuk Kubusuma. Ari kinasi barang ret ka urut salakina, ana seureudeug gabrug teh para mitra terus ceurik jiga nu kanyenyerian. Kinasi? Reka mana ari anjeun? Lain anjeun teh ceuk Kubusuma teu kebat nyaritan. Kang Suma, ampun abdi teh Kang, ampun. Abdi teh ngahaja nyusul-nyusul Akang ka dieu. Da kenging wartos Kang Suma teh aya di ieu tempat. Ampun abdi teh Kang Suma rumaos janten istri lamokot ku dosa. Abdi masih micinta ka salira, abdi teh mitresna ka salira Kang Suma. Numawi aya paripaos jauh teu burung cunuk angang teu burung datang. Ku abdi teh dipilari ka dieu, nya abdi cunuk ka dieu. Aya paribasa leueur kunang iteuk poe kunang damar. Ari Suma Kubusuma sakadapan rada ngahuleng asa ngimpi asa henteu. Ke itu bener Kinasi. Leres Kang Suma abdi teh Kinasi. Dipakuon nalika salira mohon anu nuju mimpin pakuon panikantunkeun. Ayeuna dicepeng ku si Buyut Romeng samali eta anu ngaburak barikna ge pansa urang jajaka ngakukeun ngaran Jaka Bandala. Akhirna Buyut Romeng kabur duka ka mana. Kang Suma hapunten abdi teh Kang teu tiasa ngajaga kana kahormatan diri. Kusabab kajurung kurasa kasieun sareng teu tiasa kabur. Nembe ayeuna abdi tiasa sote mabur. Abdi hayang ngumawula ka Kang Suma. Abdi bade tobat, abdi bade satuhu satia ka salira Kang. Jeung saha Kinasi ka dieu? Jeung dijajapeun ku saha? Kieunya Kang Suma abdi tanama. Ceuk Kinasi, bari derek-dek nyaritakeun pangalamanana. Dimimiti maneta ngejat sejanyu nyusua nu jadi salaki. Najan nya geus pepegatan, tapi waktu kapeutingan di jalan bantrok jeung nu ngaran Mas Doran, nepi ka manehna diancam kudu daek ngalayana nafsu setana sarta dirina keukeuh disangka tresnasi. Tah kitu Kang Suma lalakon abdi sajroning aya di perjalanan. Barang tamat para mitra sadaya, cacarita reup keneu kerai pias nafsu barang ngadenge pangakuan Nyi Kinasi. Dianggap sato ku Mas Doran. Komo pikeun Aki Panembong mah geus era deui. Aki Panembong terus ngageroan darsa. Darsa? Darsa? Sugan jang kaburu jauh tak manggeluk teh. Urang podaran sekalian. Susul gitu kadieu gancang. Cek Aki Panembong. Atu darsa jeng sabatur-baturna. Anteu loba deui pikir terus lalumpatan mudag-mudag kamana lewasna Mas Doran.
Ari masloran memang lempang nate salsewe. Iya boga rasa curiga yang dirina ter ayan mudag-mudag ku pihak aki panembong. Hai silang gus. Eta cina cek pengakuan manena lain ternasih tapi hidung na. Hidung terena tu nanaon. Mu penting masuk gemas apa sepeting lah. Bila kadar panggil jeng ternasi matak naon. Lah. Oh, hidung na kasaan anak nage. Kuaing kasaan pat beres. Cik kegalecok nama sedoran. Ari nungguda geus temong lobana aya opatan. Sabab bisi masdoran ngalawan beki dia beki deket. Antukna tinggali malengkah deui korowok darsa ngagorowok. Heureun si bangsat. Pagaweanna maksa mirusa bikang we sia. Ngomong kitu bari seak cekok masdoran ukeur leumpang nyalese teh. Ditajong bujurna, kontan masdoran titotolonyong. Acan ge Mas Doran rek muniang nangtung cekok beungeutna ditajong deui. Atuh rek hudang teh para mitra, ditajong deui mah kontan teh beungeutna teh nyium taneuh. Nah, sia geus wani kurang ajar sia bangsat. Teu kapok-kapok sia mah. Geus kumaha wani ngagadabah. Sia istrina Kisuma deuleu. Nuh si lain dibawa ka warungan tadi berang teh. Lain terus nasi belagung teteh istrina Kusuma kukituna si ayena kudu milu bikin tanggung jawab karena kelakuan bari sato dulu. Cik Darsa bari cebet benget Mas Doran ditampiling kontan pipina jamomong. Tadi ada yang ngenai seret tak gusur sangat kapok dah dasar bangsa kotok sia. Cuna bari cebrod awak Mas Doran ditajong deui. Mas Doran para mitra tekalis kukitu seak cekuk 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 diopat urang Mas Doran menang panyiksa tiopatan geus kitu mah reketek leungeun Mas Doran di talian. Najan Mas Doran geus pernah guru-guru silat kaki jalug juge teu bisa ngalawan sabab langsung dibongohan teu pisan dibere nyenghap. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Para wargi kaum dangu, sanggeus beres leungeun Mas Doran di talian tuluy digusur. Opat murid aki panemong, Mas Doran gogorowokan ge teu pisan dipalire. Mas Doran ampun-ampunan harita teh jeung satekah pola hayang leupas. Darsa nyarita, "Wah, deuleuh sia. Emang kudu kieu sia mah. Sareng ngahukum sia mah kudu kieu deuleuh. Aki panemong ne moal bisa ngahampura ka sia mah sia bangsat." Sia mah kalakuan teh bertiga setan bungkeuleukan we. Sugan sia mah iblis we. Jalma sotenan begugna wungkul sia mah. Ceuk Darsa gemeseun pisan ka Mas Doran. Mas Doran terus awakna digalusur ku opatan teu wudu beungeutna jeung awakna bararet. Tekung silila opat murid geus ngagalusur Mas Doran tepi ka hareupeun aki panembong. Pon kitu deui atuh mawa kubu Suma geus campego di eta tempat. Sedengkeun Nyi Kinasi geus rada leler neuteup ka Mas Doran. Ku nempo Mas Doran digusur lain karunya, malah puas nu aya sabab pikeun Nyi Kinasi. Ku digusurna Mas Doran harita can puas, pikeun Nyi Kinasi mamun seug dibandingkeun. Kana kalakuanana, basa dirina keur aya dina rangkulan Mas Doran. Meh sapoe sapeupeuting disambung ku kalakuanna waktu di walungan. Ulah wae dibincang ka datihang tuluy gugusur we heula sia Darsa. Keun sina barabak sugan bararen tuman sia mah. Samemeh disiksa leuwih kejem teh. Sugan dewek mah sia teh babalik pikir atawa balik ka Jawa sia. Ari pek teh ngintip-ngintip nyitresna sia we nya. Samarukna ieu teh nu aya hareupeun sia teh nyitresnasi. Ieu mah inungna deuleuh. Deuleuh atuh sia teh. Teu kapok-kapok. Sia mah tobat-tobat samal sia mah. Ongkoh lada col-ricol deui. Kurang ajar sia nya. Nyokot peso raut. Darsa. Heun jalma kieu mah urang sisit lah kulitna geura. Tuman ceuk aki panemu. Aduh ampun laduh. Leuwih ateh kuring paean we rido dipaean aduh. Jeung dibuatan disiksi ku jeung
Uring jika janji payan. Cek Mas Doran sajeroning digusur. Oh, si alamun langsung dipayahan mengenah teing dulu. Sia moal ngerasakan kumaha nyerina hati tiap wanoja. Nugis di cacampah ku sia. Tah bukina nyikinasi dulu. Memang sia keur ngaranna panungeunna. Tapi nyikinasi kasiksa ku peta sia. Tah ku sabab kitu pikeun mulanggeun rasa teungeunna. Anu ku sia ka alaman tadi peuting. Di walungan ayeuna rek dipulangkeun deui ku rasa kanyerian. Cik Aki Panemon nu memang ngarasa geus jengkel ku kalakuan Mas Doran. Darsa geus datang bari mikeun pesoraut ka Aki Panemon. Bincang kana tihang Darsa. Cek ya Aki Panemon atuh teu talangke harita Mas Doran. Dua leungeuna ditalikeun kana tihang. Laan bajuna Darsa, sok gancang laanan. Bret-bret baju Mas Doran dilaanan ku Darsa. Geus beres baju dilaan para mitra sadaya breh kulit awak Mas Doran tembong. Sia kudu ngarasakeun siksaan pikeun jalma nu boga laku lampah seperti binatang. Sika sato sia mah kalakuan jadi aduh. Rasakeun ye. Cenah bari gurilap seuseukeut pesoraut tembong ngagurilap. Mas Doran peureum teu wani beunta. Asa geus gabres-gabres seuseukeut peso kana kulitna. Aki Panemong bakat ku jengkel para mitra jeung ambek. Asa dibobodo ku laku lampah Mas Doran. Harita para mitra sadaya, maksudna mah Aki Panemongan saukur nyingsieunan. Aduh, tobat, ampun guru, ampun tobat, cenah cik Mas Doran jejengkeunan. Ampun ampun sia. Ukur cimata buaya sia mah. Kalakuan teu beda ti sado. Yang ampun-ampun taubat naon si aku ingin jadi renaungan dulu. Cika Aki Panemong para mitra sadaya. Atuh hari tage para wargi Mas Doran. Manehanana gesa kapikir kumaha karasana. Lamun segdirina disisit cena. Ku Aki Panemong kitu cek pamikir Mas Doran. Atuh para wargi sadaya Mas Doran perem wae maneh natewani benta. Tesanggup ningali peso nu sakitu seketna. Ngaso heula para wargi, ngaso ngaso. Para wargi anu mulia, jigana Aki Panemong ngan saukur nyingsieuna nyenyekel peso sotena. Ari bres mah henteu para mitra atawa siriwik mah henteu dipake nurih kulit. Tungtungna Aki Panemong nyarita. Sok kalinya siksa tumandah. Sok siksa kalinya. Kuen we, hayang nyaho da jalma teh. Jalma teu beunang dipikarunya ku aing sia. Sok salah dipikahe manda. Si Doran teh. Atuh geus kitu mah teu dititah dua kali itu ieu pada bukbek para mitra sadaya. Harita para mitra Mas Doran peureum kulantaran saawak-awak pada neungeulan. Malah maharita ge para wargi sadaya. Atuh memang akibat buah tina kalakuan nu salah ngalajur nafsu ngumara amarah. Ngamar hawa nafsu. Hawa setaniah teh para mitra. Tilu jalma geus aya hareupeun Mas Doran sarta teu tatapas ini. Harita meni bukbek para mitra sadaya neungeulan. Mas Doran ngajongkeng bari mata kuatir. Lamun nempo sareatna. Para wargi tapi balikan deui kana mangsa nu geus lawas katunda. Waktu Mas Doran rek nyoba jomba ngagadabah kahormatan tresnasi. Tapi teu hasil. Lamun hasil geus tangtu hal eta ngajadikeun tenggelan batin pikeun tresnasi. Sedengkeun ayeuna kusabab teu kalaksanakeun ka tresnasi. Nyakinasi nu satemena indungna tresnasi. Kusabab Mas Doran tetep kaedanan ku tresnasi. Mas Doran nepi katega nyungsi diri kinasi bari karana itu ieu can pada apal. Cik Darsa rasakeun sia Dorna lah, sia mah Lidoran meureun Dorna tah. Cieu, jalma sok ngagugu kana hawa nafsu teh ieu, temahna cilaka deuleuh. Rasakeun sia. Aduh, aduh ampun, ampun. Mas Doran ampun-ampuna. Lantaran harita para mitra sadaya atuh palebaha beungeutna ditampiling harita ku Darsa. Para mitra sadaya memang
kaayaan Mas Doran pada nyiksa ngan tetap sok sanajan kitu ku aki panemong atuh diperhatikeun bisi kaleuwihi sanggeus sakabeh pada nonyok geus ngaseng-ngasaan nonyok Mas Doran harita rasa kakeuheuh tur kaamek ka Mas Doran cukup ku sakitu lain ngewa kana waruga jelemana tapi sakabehna ngewa geuleuh kana akhlak jeung tabeatna nu dipigawe ku Mas Doran katiap jalma. Aki panemong geus teu hayang nempo sareat Mas Doran. Aki panemong harita teu nolih kumaha Mas Doran koceak dengekna. Sabab lain teu karunya, lamun hukum katalian ku sifat karunya jelas ramat laun hukum bakal hancur. Akibat aturan nu teu dilaksanakeun, hukum kadangkala bisa ditukeran ku harta dunya, tapi oge hukum aya nu tegas. Es tuning teu cueut kanu hideung teu ponteng kanu koneng. Lamun hukum kitu satrasna jelas nagara bisa nincak kana sebutan nagara hukum anu bener-bener ditanjeurkeun. Akibatna masyarakat nimbulkeun kapercayaan. Tujuan subur makmur gemah ripah loh jinawi. Tata tentrem kertar harja baka nincak kana paribasa sepi paling tobong rampok deh lain bobodohan kitu diantarana. Para wargi anu mulia Mas Doran geus teu bisa nyuara deui sirah ngulahe katuh awak meni asa pasiksa pada neungeulan ku sarerea mata kuatir pikarunyang tapi kade para mitra sadaya atu jelas Mas Doran dihukum atu lantaran manehna milampah pagawean-pagawean ngalanggar aturan agama jeung darigama anu geus digariskeun cenah para mitra sadaya yen hal-hal eta teh atuh dilarang pisan yestu kacida pisanna dilarangna kajaba ku geus ngaliwatan hukum kawin anu sah ku agama. Kusabab baharita para mitra ngarasa lungse akhirna raga Mas Doran teu walakaya teu bisa atuh nganyerek di tempatna sabab tempat geus teu bisa dipake cicing. Mas Doran kari jasadna ngan kari kurungan para wargi sadaya anak itu mah Mas Doran teh meureun kulantaran nyeri-nyerina pada neungeulan jiga-jiga nama para wargi sadaya Mas Doran ripuh kabina-bina. Urang tinggalkeun para wargi sadaya. Ayeuna para wargi sadaya kocapkeun mamaku Kusuma cumarita. Niki Nasih. Kah, Kang Suma? Kitu para mitra ceuk Niki Nasih. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Para mitra kaum dang, harita Kusuma nyarita. Niki Nasih, jajaka nugeus hasil ngaburak bari ka sarakahan jeung ka doliman buyut romeng teh. Nyaeta jajaka piminantueun urang. Tangke di mana manehna geus lekasan atawa geus beres dina mancen tugas. Ngoni ngabasmi ka doliman jeung ngungkulan kajahatan. Ama rek ngalangsungkeun salametan anak urang sasatresnasi. Ari pangna nyai nya atuh tuluy dikukuntit ku si Doran. Sabab si Doran teh memang hayangeun katresnasi. Ngan atuh. Atuh piraku ari kudu tresnasi boga kabogoh dua mah. Jeung deui daheula keneh jaka bandala tibatan Mas Doran. Tayohna Mas Doran kaedanan. Nepi ka terus ngakalakeun nu akhirna tepung jeung Nyimas jalma sasat keur kaedanan ditambah deui apanan salira Nyimas tong boro ceuk Mas Doran malah ceuk mama oge pangawakan anjeun teh teu jauh beda jeung Nyimas tresnasi kitu nu matak pasti nyangkana tresnasi tapi keun ayeuna mah geus nu geus mah ulah kajadian deui lalakon saperti kitu kudu dijadikeun enteung ka hareupna. Sanes kitu kasepuhan ceuk ka Kusuma. Cepat Kusuma.
sebab kalakuan tu sekarang ku mampu matung di sabit-sabit tu. Matak nga jadikan huru hara, nga liarkan talus ada. Iraha pada salamatan si Nyai Tresnasi, kajak kabana lati. Aduh, ya, kiku. Ya, ke di mana kula geus nyelang heula ngalongo kaitawe ka Pakuon. Jeung deui kula teh geus janji dina hate Pakuon rek dipasrahkeun ka Jaka Mandala minantu kula. Keun. Sina mekar, sina maju, da ku budak ngora mah biasana. Sok gede amahan jeung deui lega amahan. Malah mikirna pikeun pikahareupeun kitu tah. Ari urang pikeun nganyerek di mana atuh Kakang? Cega kinasih para mitra, nutita tadi ukur ngabandungan kaluar sorana. Waktos nasib.